Para mitra sadaya mangga dongeng urang teraskeun masih keneh. Ieu mitembean para mitra nu bagian katilunya para mitra. Ieu dongeng karangan Koswara judulna Ingkar. Atuh mangga ngaturkeun nuhun mugi-mugi dongeng-dongeng nu kasanggakeun ti Mangja Official tiasa katampi kalian kabingahan. Oge hatur nuhun ka mitra nu parosna subscribe sareng locengna. Hatur nuhun sakali deui. Oge ka wargi-wargi anu sering ngabagikeun dongeng ieu ka wargi-wargi nu teu can uninga para mitra. Da aya bae nu teu can uninga ieu. Aya dongeng Mang Jaya cenah ieu. Tah ieu jiga kieu cenah Mang Jaya. Alhamdulillah para mitra. Alhamdulillah nya para wargi sadaya atuh Mang Jaya tiasa hartos nama ngeusian acara ieu para wargi. Tah dina sasi Agustus tahun ieu para mitra. Sasi Agustus tahun ieu insyaallah Mang Jaya atuh para mitra 81 tahun ya para wargi. 81 tahun alhamdulillah para mitra. Masih keneh tiasa ngasuh acara di Mang Jaya Official. Mang Jaya ngaturkeun nuhun para mitra ka sugri kaum dangu nu seueur perhatosan ka Mang Jaya Official. Mangga kan itu acan wae subscribe sareng locengna ditoel bae nya para wargi. Mangga atuh. Ayeuna dongeng urang teraskeun Ingkar karangan Koswara dina bagian katilu Wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, Wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Ingkar. Ieu dongeng para mitra karangan Koswara ayeuna nincak bagian katilu. Samemeh ngawalon kana pananya Pahamjah jeung Bu Halimah, Pahalimi jeung Bu Sumarni silih reret heula sakedeung. Pahalimi ungeuk tanda nu surti kana reret nu jadi pamajikan. Ret ka esti nu direret keur anteng maca majalah nu aya di dinya. Geus kitu mapok we Bu Sumarni nyarita dari anaker. Kieu sanyana mah maksudna euceul pang ngahaja nepungan ka dieu teh aji kahiji itung-itung anjang sono silaturahmi peda geus heubeul tara nepungan anu jadi adi. Atuh kaduana ngahaja nganteur nu jadi anak nyata esti buktina. Cenah mah salila sakola libur rek milu cicing heula di dieu. Kitu kaperluan euceul teh jeung akangna teh aji. Lah teu kudu reuwas-reuwas da teu pira kitu ngan saukur kitu nitipkeun budak dina jero pakanci. Dina nyaritana Bu Sumarni dipungkas ku ngahehe seuri sagala. Esti imut ngagelenying ngagelenyina ripu para mitra. Kadieu mah estu imut ngagelenyi, kedahna mah esti imut ngagelenyu. Pahili eta u sareng i. Pahili tempat ge langsung benten para mitra. Mangga we atuh gali. Pahili sakedik ke atas acak-acakan atas para wargi numawi nyimpen teh dina tempatna sabiasana numutkeun aturan anu estu gitu. Mangga ulah duga estu imut ngagelenyi pan teu raos teu para mitra. Kedahna mah esti imut ngagelenyu. Narasa panuju kana omongan nu jadi inung. Sedeng Pahalimi harita ngamairan omongan nu jadi pamajikanana pokna. Tah kitu kaberduan akang di Ai Hamjah. Haji Halimah ulah kaget. Ulah kaget-kaget, ulah reuwas-reuwas. Najan sanya nama akang jeung euceut teh boga pamaksud anu mandiri, tapi ulah waka dibeja-beja ayeuna. Engke mun geus cunduh kana waktu ningang kana mangsa nitih wanci nu mustari nincak mangsa nu sampurna datang kana waktuna. Kitu ayeuna mah akang teh jeung jeuceuk merdi supaya ayeuna daek narima anak akang hayang jijing di dieu salila kurang leuwih 2 minggu dina jero pakanci sakola cenah kitu. Engke mah geus 2 minggu nah dipapageun ku akang jeung ku euceuk atawa sina balik sorangan ge. Geus gede ieu pasti lu deungeun ieu. Atuh bisi anak euceuk hayang jalan-jalan, hayang ulin mak lu budak ngora. Taya salahna mun ku nana we dianteur akhirnya ari jangnana ka mana geuning ieu teh? Teu katempo-tempo. Asa diingetan tetela di dinya eueuh jangnana. Bu Sumarni nanyakeun jangnana. Nya kitu Pahalimi asa diingetan di ku omongan pamajikanana. Wai ho. Nak mana cenah ari jangnana ieu mah geuning teu aya ieu teh. Pokna Pahalimi tumanya rarat reret bisa budeureun patengahan eta imah. Amangan panginten nya mangnya kang nana teh? Esti nanyakeun. Malah panyangkana esti maboa nana teh ulin jeung kabogohna atawa ulin ka imah babaturanana.
Puguh nana teh keur ka babaturanana Nyai lah moal lami geura ge sakedap deui ge ngurunyung. Cek pahamjah nyimutan ka aya nu sabenerna ditempas ku Bu Halimah. Da kitu atuh dana nama Nyai ari amengan teh lah sok ngampleng. Engke mah moal ampleng-amplengan geura ada bisa jeung Nyai babarengannya. Esti mah tos teu sabar hoyong geura tepang sareng Kang Nana. Nya antos we da moal lami da son anon teh ge non teh ngurunyung. Karet Ibu Halimah ka Pahalimi jeung Bu Sumarni pok nyarita. Janten kapreogian akang sareng euceul teh jajab Neng Esti nu kaleresan sakolana nuju pere. Bade ngadon pere di dieu pangitunya. Nya kitu Puguh. Tak kitu pisan aya limah bener sakumaha nu dicaritakeun ku akangna. Tema Pahalimi jeung Bu Sumarni dina nemalan meh bareng. Bari neuteub ka Bu Halimah. Ih nya mangga teh teuing atuh euceul ari kinten-kinten betaheun maneng Estina. Mung kitu we panjenengan di kampung mah tebih kana hiburan panginten moal betah Neng Estina oge. Walon Bu Halimah atoh nu aya ngadenge pamaksudan lanceukna. Kumaha Neng Esti bade betah di dieu di tempat bibi? Bu Halimah tumanya ka Esti. Esti mah di mana-mana ge sok betah bibi. Komo ieu di bumi bibi sareng apaan? Di kota di sanes di kampung di dieu mah. Walon Esti atoh nu aya pamaksudan ditarima ku bibina. Nganya kitu kasebut kota leutik mah geulis tangtu anyaran mah bakal ngarumas geura. Si Neng teh aya di dieu teh. Wah, atuh da benten dibandingkeun sareng kaayaan di Jakarta mah atuh. Ceuk pahamjah mere gambaran ngeunaan kaayaan di kota Sumedang. Esti mah sanes langkung ti iseun kieu ge moal beureum betah mangga sanes bade senang-senang oge mang oge embi. Ieu mah mun hoyong ngareureukeun emutan we bada ulangan umum. Pahalimi jeung Bu Sumarni silih reret bari gambaran kabungah katara dina paromana. Tetela geuning pamaksudana teh lumangsung kalayan lancar bari jeung Esti bangun nu baka betaheun aya di imah mamangna jeung bibina. Nya kitu deui pahamjah jeung Bu Halimah. Sarua di ngarasa atoh nu aya nu jadi alo cenah salila 2 minggu rek aya di imahna. Sugan we ari aya Neng Esti mah jangnana teu ador-adoran teuing teu mineng teuing nepungan kawulan. Najan kumaha atuh da maranehna teh teu satuju mun jangnana terus masket kawulan. Sedeng kaayaan bulan ayeuna panteu sarua jeung batur teu umum jeung mojang kalolobaanana. Kulantaran bulan nyanang katunggaraan kasrang panyawat anu mika teu bisa nyarita. Mung eta Kang oge euceul aya keneh kapanasaran si Mabi teh ceuk Bu Halimah. Ngeunaan naon Ayi? Bu Sumarni neuteub kanu jadi adi. Harita teh tadi Kang Limi nyaurkeun sauna teh pamaksadan anu sanesna, pamaksadan anu mandiri. Mung moal ka disaurkeun ayeuna naha make moal ka disaurkeun ayeuna ngajantenkeun kapanasaran we keur abdi mah. Panasaran hoyong terang naha naon atuh saleresna kaperyogian ti akang teh. Sajabi ti ngajajabkeun Neng Esti teh bade pere di dieu. Pan tadi ge disangemkeun ku akangna Ayi soal eta mah moal ka disangemkeun ayeuna. Engke we upami geus cunduk kana waktuna ningang kana mangsana. Niti wanci nu mustari nincak mangsa nu sampurna sur akang lagi tadi. Moal burung dibejakeun da demi kaayaan urang ieu mah. Babakuna mah mun dibejakeun ayeuna bisi melengkung bekasnya lahan, bisi nuju cita-cita gagal. Pahalimi nema omongan pamajikanana. Nyari kitu mah pamaksadan akang sareng euceul teu sawios-wios ayeuna mah hayu teu urang tuang heula saaya-aya we. Mun atuh sasarap heula we ayeuna mah da kaleresan parantos sayagi. Hayu Neng urang sasarap heula yuk. Mangga Bi. Geus kitu mah parinah diuk para mitra kana meja makan. Berak dalahar harita teh para mitra ngariung bah. Bar jamaah itu ieu dalaharna ponyokna keur utamana mah keur sema. Najan mawa mobil sorangan tapi teu burung ngalimed daharna da teu burung gede. Kulantaran sigana antara Jakarta ka Sumedang teu eureun heula. Ayeuna para mitra di Jakarta ka Sumedang nganggo jalan tol Cikampek para mitra motong jalan ka Subang. Tidinya para mitra di mana ti Sadang gitu. Langsung nuju ka Sumedang para wargi sadaya. Tuh alah. Di Sadang nya ti ieu non teh jalan Cagak. Wah mengkona ti Sadang mah ieu painten ti mana teh ti Purwakarta gitu. Nuju ke jalan Cagak nuju ka Sumedang pan anyog cenah saenga-engana gitu. Komo nuju zaman bade lebaran kendaraan macet perwargi. Ada mah urang teraskeun.
Reng sedahar pahalimi jeung Bu Sumarni amitan moal ngenong. Ngan titip Neng Esti rek ngadon bubuara cenah di bibina. Kaisa bubuara ngadon libur, ngadon pakanci, bubuara mah salamina para wargi. Sedeng pahalimi jeung Bu Sumarni cenah mareka Cirebon heula aya uruskeun. Bada pamitan bari mekelan ka Esti saperluna mere duit lumayan oge lobana. Pahalimi jeung Bu Sumarni kaluar ti imah Pahamjah. Dijajabkeun ku pribumi nepi ka palebah panunaan mobil. Cataranyat geleser mobil maju ka kalerkeun. Pahamjah jeung Bu Halimah katilu Neng Esti nu aya di buruan imah. Di sisi jalan raya gugupai, ka palebah panto mobil nu geus maju. Basa mobil sedan geus jauh Neng Esti ditungtun ku bibina. Diiringkeun ku mamangna arasup deui ka jero imah, guk gek dariuk ditepas. Dina kaayaan sejen para mitra bareng jeung waktu harita kocapkeun Mang Amud jeung Bimuna harita keur ting harieu di tengah imah. Naon nu jadi marga lantaran ngarasa bingung pilakueun, jaba ngarasa heran deh ku kaayaan peuting tadi. Heran ku ayana jangnana bat eueuh sacara dadak-dadakan. Init ningalkeun imah bari teu pamitan heula ngajadikeun rasa tugenah oge mun antem para mitra tugenah oge kana pipikiran. Sedengkeun wulan duka alatan panyakitna tu can cager, duka mun teh mah ngarasa tugenah ku ayana jangnana nu init peuting tadi teu bebeja heula. Da bebejana mah rek neang semah ngajadikeun wulan ngading dieu ceuri. Melas melis harita di jero kamar, ngahaja ngaringkeb maneh, numpi maneh dina hate wulan ngarasa tugenah. Tunggara nu taya hinggana nyeri hate nu taya babandinganan. Hate wulan harita para mitra ngacerit maratan langit ngoceak maratan jagat. Ku ayeuna kajadian nu tumiba kanu jadi bebeureuhna para mitra sadaya anu katelahnya eta jangnana tuh kamari kumang jadi jelaskeun nu jadi bebeureuh upami wulan menyebatna bebeureuhna kumargi bebeureuh maneh teh salaki kitu ai bebeureuh calon salaki para wargi upami bebene calon pamajikan gitu bedana sakitu unggul mangga urang teraskeun. Keur Mang Amud jeung Bimunah mah katinih ku kari-kari katamah ku kaayaan. Aya paribasa para mitra katurung katutuh keur sedih tamah sedih. Nalangsa tamah tungara mikiran nu jadi anak oge can aya euih-euihna. Katamah ku kaayaan jangnana beter rasaan Mang Amud jeung Bimunah teh. Asa teu diajenan pisan ku jangnana, pedah ngaleos tanpa permios, init tanpa bebeja heula. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Ngaso heula ngaso sasewe ngadongeng mah. Rineh cenah para mitra kaayana kedah dina rineh. Mangga para mitra ngaso heula. Para mitra sadaya, harita Mang Amud tuluy nyarita bari humaneuar. Kumaha pilampaheun urang ayeuna nanya mana Mang Amud menta jawaban tinu jadi pamajikanana. Nya ayeuna mah mending tepunganna heula atuh ka ditu ka sepuhna cepnana ka kota. Bari yakinkeun naha cepnana teh tos aya di ditu atawa nepi teu aya. Temal Bimunah para wargi. Bari jongjon harita teh. Manehna ngaputan kabaya nu soeh palebah kelekna. Memang bener rencana akang peuting oge apaan gitu rek nepungan ka kota bari sakalian rek meuli bako. Ngan asa wararegah dewe anu dipikir leuwih antep mah lah. Mang Amud katempo bangun nu haroream. Nah, make wegah sagarupa tong wegah-wegah ieu manehna. Bimunah neuteub seukeut pinuh ku kaheran. Heueuh, wegah teh sieun manggih ka nyeri we di ditu teh deuleu manehna. Sanu nyaho cepnana teh can sumping ka bumina heug engke sepuhna malah malik teh suka. Amekeun kari-kari cepnana miang ka dieu ka tempat urang nganyang balikna teu kanyahoan moal boa urang bakal katempuhan atuh nya komo pamana teh ditepungan ka di rumah teu puguh cekeleunana keur urang apana pang-pangna mah keur si nyai nu matak wegah teu wegah hoream teu hoream ayeuna mah wayahna ka ditu puguhkeun bari jeung hayang nyaho kumaha reaksina ti sepuh cepnana babakuna mah ai geus diuruskeun mah ku kitu ku kieu pan urang puguh cekeleunana. Maksud mana kumaha? Ari maksud mah teh hayang nyaho we naha sepuhna cepnana teh sarua jeung kaayaan cepnana. Pan cepnana mah sakitu bageurna, sakitu matak pikar sepeunana matak kayungyun keur kasep teh. Ari kitu.
Nya kitu puguhkeun mah nya teu ngarti wae. Oh gitu maksudnya dipuguhkeun. Jadi urang meneangan keterangan nah haluyu henteu antara cepnana jeung kolot-kolotna maksudna meureun mana-mana doaeun teu kolot-kolotna cepnana lamun cepnana ngadahup ka anak urang kitu meureun maksud teh. Heuh kitu. Kumaha lamun kanyataanna toja iyah jeung nu dipiharep. Patukang tongong jeung nu dipikahayang. Kumaha nya? Nya moal bisa ngajar kumaha atuh lantaran mun ngingetkeun ka ayaan anak urang masa kitu gede duriatna. Beuteut tega mun kudu dipegatkeun duriat nu jadi anak mah ongkoh apaan kasaksi deui ku jangnana oge. Sakitu gede kacintana ka anak urang ngan heueuh we ari ku ayana kajadian peuting tadi mah matak heran. Nu matak buru-buru puguhkeun ka ditu lah. Rek buleuk rek hideungna jadi geus puguh kitu mah pan urang puguh cekleunana. Arek lah bari sakalian rek meuli bako deh. Kabeneran geus beak deh. Ai manehna rek meuli naon atuh? Panglikeun cenol keur kami mangan kadenya ulah lila teuing di dituna. Ulah buri teuing balik mah. Moal atuh rek naon dila-dila barina oge. Ai geus rengse mah. Pagawean heueuh. Tugas-tugas geus rengse nyatana nepungan ka bumina cepnana. Nya geus we, kami ge moal nya rek ngahekok di ditu barina oge. Heueuh kitu we nya. Kolotrak berai pantok kamar wulan muka rong heap bulan keluar. Panon menit sarinul balas cerik bae sigana gek wulan diuk digireun indungna. Red ka bapana harita Mang Amud geus nangtung rek kaluar. Nyai bapa rek kacepnana heula nya ka kotanya kade ulah ka mana-mana nya. Pokna wulan bari neuteub para mitra kanu jadi bapana. Nya mun kaparengan aya cepnana mah tangtu rek sina ka dieu. Aya naon nyai? Oh nya tangtu dibejakeun nyai leungiteun. Yuk atuh mana? Nya jung atuh. Rengse pamitan mah terus bae para mitra Mang Amud kaluar ti jero imah. Jerut kaburuan paditeuteup ku Bimunah jeung Wulan anu harita ngajajabkeun tepi ka tepas. Basa Mang Amud geus teu katempo warugana supaya indung jeung anak teh arasup deui ka jero imah. Kereneng Bimunah mapatahan ka Wulan. Nyai sing sabar bageur ulah loba teuing pikirankeun perkara cepnana mah ulah teuing dipikiran. Ulah teuing dipikamelang. Engke age tangtu ka dieu deui. Pokna bari carinak da. Geus ulah leutik hate sing percaya we. Najan nepi ka iraha oge sigana cepnana pohara beratna ka hidep anaki. Bruk Wulan nyuuh kana lahunan indungna. Bari nyegruk cerik dina hatena mah Wulan ngarasa salempang sok sieun. Nu jadi panutan eueuh deui datang teh sok sieun nu jadi panutan. Lancalin ciluncat mulang ingkar tina tali gadang. Ingkar janji sulaya tina subaya. Geus nyai mun nya ge cepnana ingkar janji teu kudu leutik hate. Da lalaki mah loba keneh emak percaya ka hidep loba nu bogoheun. Nu penting asal hidepna we cager heula. Geus cager mah wah lain anak emak mun hidep nepi ka teu bogoh teh. Harita para mitra Wulan ceurikna beuki tarik. Maksudna mun eueuh nu bogoheun lain anak emak kitu. Kitu nu kedal teh para mitra dina jero hatena Wulan sasamat kieu. Kang Nana kunaon atuh salira teh bet mulih teu mawartos heula. Majarkeun bade sakedap kaluar teh tapi dugi ka kiwari teu aya deui nu sumping. Kunaon atuh kunaon engkang bet ngantunkeun abdi nu tunggara nalangsa. Tega akang mah. Atanapi engkang tos demi cinta deui ka abdi. Pedah abdi pireu akang jadi ngewa. Jadi ceuceup dugi ka akang mulih oge teu kedah teu mawartos heula. Teu naon ari leres mah akang tos demi harap ka diri abdi, tos demi cinta ka diri abdi. Tos teu aya duriat ka diri abdi. Mung kedah terus terang we Kang, terus terang wawartos ka abdi moal bade ngeukehan anu tos boseneun ka abdi Kang Nana. Komo ngemutkeun kayan abdi batan sakieu. Tenging musibah pohara warnana. Sadahar Kang abdi ge. Saha atuh pisalakieunnana nu bogoh ka pantar abdi Kang moal aya jalmina. Para mitra sadaya kitu kerentes batina Wulan dai kedal ucap mah teu bisa Wulan teh geus kasebut para mitra yen Wulan teh boga panyakit teu bisa nyarita alias pireu. Bimunah ngusapan buuk Wulan anu hideung meles diusapan di barungku kanyaah nu taya hinggana kanu jadi anak. Ka anak teh asa anu teu nyaah atuh tungtungna antara nu jadi anak jeung nu jadi induk.
ngadon tuluy paungku-ungku silih hujanan ku Cimata. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso. Para mitra sadaya, urang tuna caritaan Mang Amud, tanapi dongeng na Mang Amud. Urang tuna kaayaan di kulawargana inung bapana jangnana. Malikan carita ngeunaan kaayaan jangnana. Rarasaan jangnana sabada jauh ninggalkeun imah Mang Amud teh bet jadi beda. Najan harita kaayaan ti peuting bari poek mongkreng tapi aneh karasa ku jangnana bet asa ti beurang bae, caang. Nya kitu najan sanyana jalan anu disorang teh kasebut jalan satapak. Jalan ka kebon. Tapi harita mah asa ngabalung-bung lir jalan gede nu leuning herang bari eueuh jukut salamar-lamar acan. Eueuh runtah salamar-lamar acan. Atuh kenca katuhun jalan bet kekembangan warna-warni siga nu ngahaja dipelak diurus di hade-hade. Salila lempang angger karasa ku jangnana mah. Asa aya nu nyekelan kana pigeulang karasa lemesna lemed tiis para mitra. Yakin pohara jangnana teh mun nu nyekelan kana leungeun manehna tangtu saurang awewe nu moal boal geulis kawanti-wanti endah ka bina-bina. Sorana ge apanan halimpu matak dedengieun. Anehna deui najan leumpang geus jauh naker. Saeutik oge jangnana teu ngarasa capek. Kebat leumpang kawetankeun anu sanyana mah geus asup ka jero leuweung pinus di sisi gunung. Tapi rarasaan ku jangnana asa geus wiwiti asup ka kota nu matak pikabetaheun. Pinuh ku kaendahan malah maloba jalma-jalma nu balawiri. Migawe pagawean sacabakna nurutkeun kana keahlianana sewang-sewangan. Eta jalma-jalma jarongjon we digarawe. Teu nolih ka dirina nu keur leumpang mah nganajan kitu ari kaheran mah tetep aya jangnana teh heran. Kunaon anu jadi kunaon para mitra anu ngajak init ka manehna geuninganan beteu katempo jirimna. Aneh para mitra memang leumpang asa duaan asa ditungtun ku nu geulis. Tapi eueuh sasaha ngan rek tatanya teh asa heurin kuletah. Jangnana mah bibirna rarasaan asa rapet. Asa dikunci wae sungutna hese rek diengabkeunana. Lumampah jauh mapai jalan anu herang leucir. Sakumaha kailharan jalan di patokotaan bari kenca katuhu pamandangan sing sarwa endah. Ngajadikeun jangnana leumpang husu jeung betah tumanina. Tapi kapanasaran mah tetep aya. Panasaran hayang geura tepi kanu dituju. Nyalantaran ngarasa panasaran teh. Jangnana ngareret ka gigir tapi eueuh sasaha. Tibang ti seungitna hiji seseungitan nu matak seger ka ambeuna ku jangnana. Ngan tetep panasaran ngeunaan tempat nu dituju. Najan nu gigireun geus teu katempo jirimna jangnana pok tumanya. Nyai, kah? Tema anu aya gigireunana sora wuwuh halimpu. Matak nyelesep sumaramah kana sumsum kana balung. Matak resep ngadengekeunana sumaramah kana bayah warawitra. Asana mahan hiji kanikmatan nu taya hinggana taya watos wanganna. Iraha salira bade nemongkeun ningalkeun jirim ka diri engkang, sangkan engkang terang kana kaayaan salira. Leumpang jangnana eureun heula nya kitu siga nu leumpang gigireunana. Eureun heula leungeunna masih keneh karasa pageuh dicekelan ku eta awewe nu teu katempo jirimna. Wayahna ulah wakapalai uningan nya Kangnya, Kang Nana. Keu bami parantos waktosna mah abdi ge da bakal nemongan Kang. Iraha. Pami urang parantos dugi kanu dituju. Iraha. Mun sakedap deui Kang, sing sabar atuh mun itu sabaran Kang namanya. Sakedap deui. Mun sakedap deui. Palih mana tempatna tun dituju ku akang ku urang teh. Jangnana tambah panasaran. Hatena mah kebek ku kaheran, pedah nu diajak nyarita teu katempo jirimna. Tempat nu dituju ku urang teh sakedap deui oge baris kasorang Kang itu palih payun. Nu mana? Jangnana paneuteup mah mancok ka hareup. Hayang nyaho ngeunaan tempat nu diomongkeun ku awewe nu teu katempo jirimna teh. Itu tuh dina tungtung teupan akang tuh tungtung teupan akang tuh. Piraku teu katingal apan aya hiji wawangunan gedong nu sing sarwa bodas. Payunanana katingali ku akang tuh aya kebon kekembangan katingalin teu? Oh, nu pernahna ditungtung ieu jalan? Muhun. Hujan dan urang teh bade ngabujeng ka eta gedong nu bolos-bodas teh. Muhun ya tukang urang lumampah deui supados enga dugi kanu dituju. Sok atuh. Jangnana neruskeun deui leumpangna. Dituturkeun ku karepna nu hayang geura nyaho kanu dituju.
nya kitu karasa si awewe nu teu katempo jirimna teh ngabedol kana pigelang leungeun jangnana teh terkana hate jangnana aya nu ngageter asa aya hiji nu setrum hese pikeun digambarkeunana para mitra aya hiji rasa anu nyetrum hese digambarkeunana. Kira-kira setengah jam ti harita jangnana anyog katungtung jalan nu disorang tetela geuning jalan leucir jeung herang jalan buntu dabrasna teh aya kana palebah gedong si gerong nu cetna sing sarba bodas tetela ayeuna mah katingali eta gedong pohara si gerongna pohara gedena di buruanana rupa-rupa pelaka kembangan warna-warni estu mata kresep nu ningali atuh tangkal bubuahan oge boh tangkal buah tangkal mangu jeung tangkal kadu oge aya utamana mah kenca katuhun eta gedong anu nyang hareup ngaler teh pinuh ku rupa-rupa papelakan jeung tatangkalan sedengkeun buruanana ngampar jukut lir permadani hejo nu diamparkeun bersih taya kalakai salamar-lamar acan lening bersih sigana najan dipake kekedengan oge bakal ngareunah nu aya jauh tina kokotor jeung kekebul panto beusi nu waktu tadi muka anehna secara otomatis harita muka jangnana can wani asup nu tadi nutup maksana ngaran mitra otomatis muka ngadaguan kumaha parentah atawa pangajak ti awewe nu mawa manehna kadinya sedengkeun leungeunna karasa masih dikekeuweuk ku panyekel nu pageuh tapi ngareuna nya kitu seungit parfum atau seungit minyak seungit nu dipake ku eta awewe karasa angin-anginan meuni meleber para mitra angin-anginan ngan ieu mah kaabeuna pohara telebna pohara matak segerna nu matak pantes mun irung jangnana kemung kempes ngararasakeun aambeun nu pohara segerna jeung eta aambeun luar biasa seungitna para mitra seungitna teh lain seungit anu seungit eta para mitra sigana wae ieu non teh parfum ti luar negeri baraha sadaya benten seungitna atuh da benten seungitna henteu non teh henteu nyeleksek teuing seungitna teh namung ieu angin-anginan baraha mitra sadaya lah seungitna teh segana saya digambarkeun ku cariosna para warginya ngeunaan seungitnya Mangga ngaso heula para mitra sadaya ngaso heula ngaso. Para mitra sadaya nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Harita kadenge sora awewe ngaharewos. Kang, aya naon nyai? Ceuk jangnana bari paneutup angger manco ka palebah eta gedong nu katempo ngajengleng aya hareupeunana. Gedong si gerong para mitra sadaya kurang leuwih aya meureunan 20 meter maanggang ti lawang pager beusi. Nging si awewe kadenge sorana. Mangga gerak lebet Kang. Nyorangan. Sareng abdi atuh Kang. Ayeuna? Nya ayeuna moal nya enjing mah. Ti lebet eta gedong tos aya nu ngantosan salira engkang. Ku kituna mangga gerak kalebet. Abdi baris nganteur gedengeun engkang. Karasa leungeun jangnana dibedo tapi jangnana metot deui leungeunna bari pokna. Tiasa Kang tumaros heula. Mangga bade naroskeun naon kitu? Si awewe nu teu katempo jirimna anggur malik tumanya. Euy saha kitu nu ngantosan engkang di lebet teh? Eta gedong teh. Wayahna nya ulah palai uningannya. Oh atuh nepi aki-aki nu tadi sumping ka lembur. Sacan tiasa mastikeun naha aki-aki naha istri nu ngantosan salira engkang teh. Hal eta engke kabuktoskeun ku engkang nyalira. Ini segala usianya naon margina. Akang teu terang sagarupi teu kaing naroskeun. Pokona mah engkewe lah kumaha kabuktosanana. Margi abdi mah nyaah ka engkang, oge nyaah ka saha? Jangnana neruskeun omongan si awewe nu bieu ngomongna anggur ngaran lagi. Ka bulan, jangnana kerung. Nya bulan, pan bulan teh nu ngaran mojang anu di ku anjeun di pipi deudeuh teh ya, di pi cinta, bener. Geuning siga nu poho deui atawa pura-pura poho meureun nya. Terus terang barang kuring babarengan jeung nyai. Bet asa poho kanu ngaran bulan tapi ariku anjeun diingetan mah kuring jadi inget deui. Syukur lamun inget deui mah memang sakuduna mun bener-bener bogoh jeung gede kanyaah ka kabogoh. Urang ulah rek mopohokeunana oge kudu daek melaanana. Kasusah kabogoh, kasusah urang. Mun kabogoh meunang musibah, urang kudu daek melaanana, kudu daek ngajait anu jadi kabogoh tina katunggaraan. Panjang lebar eta awewe nu can kanyahoan siga kumaha rupana. Nyaritakeun perkara bulan malah disabit-sabit perkara kanyaah. Kacinta jeung kabelaan sagala. Daek teu daek ngajadikeun jangnana sakedapan mangahulang miragatina.
ngalenyepan sakur omongan eta awewe nu can katemong jirimna sarta ana dilenyepan leuwih jero mah leuwih antep memang loba benerna eta sababna para mitra kolebat beungeut bulan nemongan bareng jeung eta dina tungtung hate jangnana ngagerentes kieu bulan oh ieu Kang Nana bulan nuju naon atuh asalira bulan teh muga-muga we ku ayeuna akang ayeuna aya nu mawa ka ieu tempat ngajadikeun cukang lantaran pikeun kaayaan bulan nu keur kenging musibah muga-muga nu keur nungguan akang teh nyaan bakal daekeun nulungan bulan bisa nyageurkeun deui bulan sing bercanten bulan saestuna ka asing kang mungkang bulan kacinta akang pohara ageungna kageget akang teh pohara gedena duriat akang pohara mantengna ka bulan teh geuning adon ngahulang oh henteu ceuk Nana ngagebeg reuas oge keur anteng mieling bulan bet digebah ku sora si awewe nu can kanyahoan jirimna tong teuing janten lamunan moga-moga we ngagan naon teh nu nganti-nganti kadatangan Kang Nana teh bakal bisa nyageurkeun bulan geus lila tong naon teh geus lila teuing urang di dieu yuk urang asup Kang hoream waktosna see para mitra sadaya duwi ka dieu heula carios nyambung nu judulna nyaeta Ingkar dongeng karangan Saderek Koswara sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae kasadayana mangga permios.